pagar lagi pagar bagus. Bapak RT kali Bapak RW nas tepat anu aya di babakan tiara komuniti yang sangat luar biasa. Orang Lembang teh rap. Apa Yuna? Cek Amri, si tablas si luar biasa. Sabrat aja ngalewas, ngabebet ke durian. Hidup asa nukeris, kate marahis. Sabrat aja nikaget, ngarara. Separuhnya luka anjing nikmat tak hirup ngigit denyesan deling namana letak demi rasa segala rasa pahit sarung bulan kulit esep beri kahayangan iya teh satur ngimpi anu ngakein ke urang dina kasombongan diri kahayangan waktu teh mulai sapulan anu katukang pasang siling ke kepala korejat sesebelakan liat ewe ngaku gulung lamunan ngarep ngarep sakur ngimpi ngarep ngarep anjeng datang tiap detik ngetatanya dimana anjeng lenta demi rasa segala sapa sare tulang duri esep pere cahaya ieu teh satu mimpi anu tiap detik ngetik